Lingkung seni wayang golek Satria Rinaksa. Karesan disaranganku dua juru kawi sareng hiji juru tari manawi. Di antawisna urang tepangkeun anu palih kidul pamit lepat. Urang tepangkeun minangka ibu juru kawi Mama Ewi Gandrewi anu ti Kuningan, oge anu kadua ibu juru kawi mare paratos moyan karesan Mama Ikit alhamdulillah tiasa ngarengan dina wengi pagelaran wayang golek oge ditambih ku juru tari urang tepangkeun Teh Nok Dini Donto, tuh dua teteh ongko, Nok ongkonya, alhamdulillah. Oke, disarengan manawinya ku ngejuru alok. Mang Udet ya, mohon asli ya. Sugri, kaum ramon sadaya. Cunduk pangrestu anu mundut tangtangan numenta ulah ngejantenkeun tunggu silungan atanapi cetang supan saat acana pagelaran wayang golek kawitan urang sanggakeun heula kumangrupikeun lagu buhun sebat lagu karuhun tawis meling kakaruhun urang nu parantos nyiptakeun lagu-lagu seni Sunda ai lagu nama tangtosna wae dang urang sadaya nanging ngesin anu kanu magung neda kanu makawasa oge di malam lumangsungna acara pagelaran wayang golek ieu supados aya dina kalancaran aya dina kasalametan oge salamet anu ngahibur salamet anu dihibur sugri kaum naung sadaya urang sangakeun kumangpikeun dina lagu kembang gadung nu bade kasangatin. Thank you.
Bismillah ngawitan mahu. Urang di kawitan ku bismillah. Muji syukur ngayang agung nada widi. Pahajat ibu hajat nada widi. Duh, alah iya, wa iyo de.
lagu buhun warisan para karuhun geningan. Gerak-gerak ameka wajah kuning di sili emak. Urang aci pajang lu balaga wangi Sugrian tanapi catang supan gantar kakaitan marengan dina wengi ayena lingkung seni putra satria Rinaksa mancen gawe ngareuh-reuh urang sadaya
apresiasi budaya ngangkat derajat bangsa. Etang-etang ngalap pangarti udak luang tina wayang kidalang Dinar Panji Sudarya Iskandar baris ngabantun carios atanapi judul lalakon Panca Brajanitis. Sakali deui karesan pamundutna anu hajat, sakali deui baris ngabantun carios atanapi judul lalakon Panca Brajanitis. Wilujeng nonton, wilujeng lenggah. Eueuh apunten, oge sate acana lalakon bade pedar kalaresan sakumaha panohona ti pahajat. Pakaulan ti keluarga besar Ibu Hajat dina Ibing Wanda Jaipong. Dina lagu saha anjin dikintunkeun khusus kanggo ka keluarga besar Bapak Hajat umna kanggo ka para tamu undangan sadaya. Sugri kaum undangan sadaya urang saakeun dina lagu saha anjin nu bade kasaakeun. Sahan, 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 s
Ereng se Sugri kaundang wasadaya mau pikeun pakaulan sakumaha panohona ti Bapak Hajat sareng Ibu Hajat dina lagu saanjeun mugi asing jadi panglipur kalbu panghegar mana. Sugri kaundang wasadaya kalersan dina wengi ieu kidalang dinar Panji Sudarya Iskandar bade medal carios atanapi lalakon panca braja nitis sakali deui kidalang dinar Panji Sudarya Iskandar dina wengi ieu bade medar carios atanapi lalakon panca braja nitis wilujeng nonton wilujeng lenggah wilujeng ngabandungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Terima kasih.
Tantu mau ka malin
Sari ya nur jati
wayangane puwau. Iya. Oh. Wow. Sembang angken-angken mar menyemaraken dat kang maha tunggal. Astaga gak wiratanu kalawan patra. Asta ikut tangan gangga ikut banyu. Wirawong ngelui tanu ikut mangsi. Patra iku kalam wineng wayang agung winejar wayang tunggal mama nisyo mama anisi gunung aling-aling gusti aling-aling wong wayang wayang murba maling dalang-dalang murba maring wayang. Sasmita nu bakal jadi bubuka kembang na buah carita di papaes malar beres di gua resangkan jadi luang meling karena buwitan dina carios pawayangan. Kocap kacarios nyaeta di salabeting pertapan anu katelah nyaeta pertapan banyu mudal atana pituk mudal. Anu katelah pertapan sugih mukti berat benghar sanes sugih pedah buncir leui sanes benghar pedah loba harta banda nanging sugih ku harti ti gusti benghar kurasa anunya perbawa pertapan tata tengtrem kerta lan laharja leres pula mual tata lahan negara upami lahayatna hante kerta mual kerta upami lahayatna tetelerang kana tata atanepi aturan. Ari tengtrem teh hartos na katertiban beres roes merele entep seureuh na puku salang surupna pupus langkung kepang halang kakara didinya rahayat na bakala tungkul kana jukut tangga kasaraban. Makaya tinu halal atuh tinangtos nagara bakar reuweuy ku beuweungan rambai ku kadaharan anggang teringrang tiis dingin paripurna. Anu kapercanten jadi sesepuh di ieu pertapan daya sanes nyaeta pegawan kesarba calik dina kursi gading ginggilang kancana ditaretes ingkeng intan permata cahayana hurung ngempur herang kumepiar ngahaja ngangkilingih ingkang putra nyaeta toya sanes Brajamusti. Brajamusti tungkul ajrih saking ningali pamor sang pegawan silokane satagana sata iku hayam gerana iku helang lir hayam disambar ku helang saking aji ningal pamor sang pegawan semia aji ningal pamor sang pegawan
jajan Deni Rafinara. Iya Fina. Iya saur ngira tanhanda panjang sininggi sabda yang uninga lawani ya sabda tanana panjang sinengge iya sabda uning ulun layu dening bakti wala bakti ya dening asih iya jening asing asing orang ketarau orang ketarau alun budal gemuruh kasoroting baskarakan dia kilat sasi siring itu perbawaan alam ampel gading sarane sekar winuji ngingsor waring pume ala dharma wayangan wae ya wis mama di bumi alam dharma
Darma wawayangan wae. Badan anu ketempuhan irin kacing kiri. Tunduk karena waktu anu tangtu badai ngagual riwayat.